mun aya nu nyieun di tiap-tiap lembur ulah waka ngadahar naon jeung ulah waka berangkat ka mana, diawali ku nginum eta heula. Etalah hasil menang ti ahlil kasbi wa tamkin, para ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Ah, cenah aing mah teu percaya, euweuh masalah itu percaya. Nah, jadi rebo isuk, rebo wekasan, ulah waka ka mamana, ulah waka ngadahar naon, nginum cai salalim heula di unggal lembur. Nyararieun kiai-kiaina silahkeun terus ka embergeun, terus pikenan ka masyarakat sa gelasna 5.000. Wah, aya racunan ya kajian ku kumaha ge. Ieu kiai aya racunan ieu. Ah, lamun aya make kos kituan ulah diinum. Geus lain racun ya. Racun. Ah, ikhlas.